ku Yahudi di dakwahan ku Yahudi ngerah rusak titik buat orang pemahaman orang dina film-film diselipkan ayun nang sekilas mah orang teh nganggapnya teh dah film biasa ah film eta mengan seukur film orang nganamun budak letik ningali film Naruto praktekin jurus nanti kumaha tah leungeuna sagala dipraktek-praktek nempel dina ati tersimpen dina pikiran tuli dicontohkan ayeuna film-film mulai diabusan pemahaman-pemahaman Yahudi termasuk pemahaman Yahudi ah mainnya malaikat yang lain laki-laki lain istri tuli kumaha tekan arti ada eta hujan penciptaan Allah oge pangga tak ke istri dina kehidupan orang sakudeung deui orang bakal ngahadapi tahun baru. Orang teh kudu kumaha? Sifat orang kudu kumaha? Naha kudu ngiluan ayeuna meuli tarompet? Tuluy urang naon? Ngiluan naon ngaranna teh? Ngiluan niup tarompet atau orang kudu meuli naon mercon? Tuluy nyeuneut mercon. Urang kudu ngiluan hudang nepi ka jam 12 ngitung bareng-bareng di 10 detik terakhir urang teh kudu kumaha urang kudu paham di dieu aya sabda junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu diriwayatkeun ku Imam Bukhari jeung Imam Muslim diriwayatkeun ku sahabat junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti Imam Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam junjungan perantas dadau la tattaba'unna sunana man qablakum cibran bi sibrin wa dira'an bi dira'in hatta law dakhulu juhra dabbin lattabattumuhu doa junjungan aranjeun kabeh bakal nuturkeun kabiasaan jalma saacan aranjeun kabeh sajangkal demi sejengkal sadiro demi sadiro sampai-sampai lamun eta jalma abus ka jero naon liang bayawak anjeun kabeh bakal ibus ka bakal ngilu abus kalian bayawak lamun eta jalma abus ka bakal nuturkeun abus ka tempatna teu pandang bulu deuk abusna kana liang oray teu dituturkeun ku aranjeun kabeh bakal dituturkeun kabiasaanana sabada nyarios kawas kitu sahabat naros ya Rasulullah al yahudu wan nasara. Nah, jalmi nuturkeun ku urang teh orang Yahudi jeung Nasrani di walerdi ku junjungan faman. Tuli saha deui atuh lamun eta? Lamun lain eta. Saha deui lamun lain Nasrani, saha deui lamun lain? Niup trompet adatna saha? Adat Yahudi. Ayeuna tahun baruna tahun baru saha? Tahun baru Nasrani. Tahun baru urang. Ari tahun baru urang iraha? Jadi maharam, eta tahun baruna tahun baru saha? Nasrani. Ingat kafirman Allah Subhanahu wa taala kumaha dina surat Baqarah. Lantarda angkal Yahudu walan Nasara hatta tattabi'a millatahum. Lantarda firman Allah lantarda muwarido angkal Yahudu wan Nasara muwarido orang Nasrani, orang Yahudi saacan aranjeun kabeh nuturkeun kabiasaanana. Nuturkeun agamana timulai pakaian dicontohan ngahaja diimpor dikirim di luar negeri pakaian anu macam-macam supaya muka oratna pakaianna kaciri alus luarna ngahaja pakaianna dipendekeun supaya naon jalma teh mikir lamun urang beli ieu pakaian tuli ku urang ditutupan make jilbab moal kaciri alusna jadi kumaha urang moal make jilbab keun bae ngarah kaciri alus pakaian tidak wah Yahudi mulai tina pakaian mulai tina film tului ku Yahudi di dakwahan ku Yahudi ngerah rusak itikad orang pemahaman orang dina film-film diselipkan ayun nang sekilas mah orang teh nganggapnya teh dah film biasa ah film eta mengan seukur film orang nganamun budak letik coba budak letik ningali film kumaha. Budak letik mah ningali film ayeuna Ultraman, ningali film naon SpongeBob dipraktekeun langsung. Ningali film Naruto praktekeun jurusna teh kumaha tah leungeuna.
sagala dipraktek-praktekkeun. Nempel dina ati. Tersimpen dina pikiran, tuluy dicontohkeun. Ayeuna film-film mulai diabusan, pemahaman-pemahaman Yahudi termasuk pemahaman Yahudi malaikat teh awewe gitu kan. Nungaran malaikat teh awe difilmkeun, aya malaikat teh wujudna awewe, ngaran aya pemahaman. Itu pemahaman Yahudi. Pateka dan Yahudi mah anu namina malaikat teh istri. Padahal menurut orang, orang Islam namina malaikat pamegat atau istri. Malaikat pamegat atau istri? Pamegat atau istri? Hah? Pateka dan orang, ayeuna selaku orang Islam anu namina malaikat pamegat atau istri? Ngatain orang. Pamegat atau istri? Pamegat. Hah? Sanes pamegat, sanes istri. Terasa tuh kumaha sanes pamegat, sanes istri. Kabayang teu? Kaharti teu? Hah? Hayo tatanya ku diri urang. Lain pamegat, lain istri. Nah, kaharti teu? Kan orang mikir kan kalau mun teu lalaki istri, lamun teu istri laki-laki, iya, lain laki-laki, lain istri, naon atuh? Kada dibencong, kada eta. Beki parah eta mah. Luih parah ti Yahudi. Lamun jalma boga pategadan malaikat istri maka kufur. Lamun jalma gaduh pategadan malaikat teh pamegat maka dihukumi pase. Lamun jalma pategadanna malaikat lain lalaki, lain istri tapi bencong. Maka kumaha leuwih parah tibatan jalmi anu gaduh etiket malaikat istri. Hati-hati tuluy kumaha atuh kan teu kaharti. Lain laki-laki lain istri kaharti teu. Ieu teh naon ieu teh? Ieu naon ieu? Makhluk Allah sanes. Ciptaan Allah sanes. Ieu bangku ciptaan Allah sanes. Eta tanuh ciptaan Allah sanes. Pamegat atau istri? Pamegat atau istri? Heh, tanda cinta Allah sanes. Pamegat atau istri? Heh, eta hujan ciptaan Allah sanes. Pamegat atau istri? Jawab. Bisi teu kaharti keneng. Ah, manya malaikat teh lain laki-laki, lain istri. Tuluy kumaha teu kaharti? Ari eta hujan penciptaan Allah oge, pamegat atau istri? Ayat tanya, penciptaan Allah, pamegat atau istri? Lain dua anak, lain pamegat, lain. Kita diselipkan, tingali, dina film-film kan orangnya pernah ningali film lain. Di film kan, ayah angel mah, ah ngelain-lain. Angel mah kayak pake sayap awe, baikin mawa panah gitu. Ah, orang mah film. Orang mah ngesegede, ayat mah film mah ya bohongan, ngan budak letih. Kan sagala dipraktekeun timbul dina atina nancep dina atina tuh malaikat teh aya laki-laki na aya istrina gitu malaikat teh tah di mana ya timbul keyakinan kaos kitu dina ati hancur keimananna geus gede masih kene nempel keyakinan kaos kitu bahaya bisa nyebabkeun kufur diantepkeun maot dina kayaan kitu maot dina kayaan kufur gaduh patekadan malaikat teh istri kufur tuluy ayeuna eta teh rusak nanti ti iraha ti saacan balik ngeti keneh tah ti saacan balik ngeti keneh mah urusan kolotna tanggung jawab kolotna lamun anakna ayeuna ngalakonan kagorengan lamun anakna ayeuna padegana rusak anu pertama kali jaga yaumul kiamah ditanya ku pangeran kolotna anu dipermasalahkeun jaga yaumul kiamah kolotna. Di mana anakna ditiabuskeun ka jero neraka, anakna ngomong di hareupeun pangeran, "Ya Allah, da abdi teu diajarkeun teu dibejaan ku si mamah, ku si bapa, da sugan teh malaikat teh awewe abdi mah. Da si mamah teu ngabejaan, si bapa teu ngabejaan. Umur abdi harita masih kene can balai ka tanggung jawab kolot abdi didikana. Abdi teh teu diajarkeun, akhirna kolotna jeung mamahna anu tadina tos aya di depan pintu surga akhirnya dipanggil di balik deui teu jadi abus ka surga.
didakwa ku pangeran diaguskeun ka jero neraka disiksa heula di jero neraka. Hati-hati, hati-hati. Tah ieu seueur sekali ayeuna pemahaman-pemahaman kawas kieu. Di antarana gagara naon cenah? Gagara urang ayeuna teu mementingkeun anu namina ajaran urang teu memperhatikeun ajaran junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hudang. Hayang ngiru ka streaming ieu nama. Ieu namina Hayang dipoto jeung nang itu. Hayangna. Ya pentingna akhlak. Tah eta akhlak saha kawas itu? Oh kan urang teh kudu toleransi. Kan agama urang teh disebutna agama adinus samhah, agama anu toleransi. Maka ingat kembali deui ayeuna tingali buka ku urang ayat Al-Qur'an, buka ku urang juz amma surat Al-Kafirun. Di dinya aya bunyina kumaha? Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma wala antum terus ma wala antum abidu nama terus kumaha yang mau balion gitu lah tuh kurang sare ya seneng mah kumaha kulia yuhal abidu la abidu ma terus antum abidu nama wala ana abidu ma terus lakum di nubum buka ku orang sejarah awal ulama kumaha turun ayat eta. Kan turun ayat eta teh gegara orang musyrik nyarios ka junjunan. Ya Rasulullah daripada pasea kawas kieu, ku pasea teh kumaha anjeun ayeuna keukeuh. Keukeuh teh kumaha kami kudu nyembah ka pangeran anjeun. Ayeuna kami ge keukeuh. Kami embung ayeuna ngabelot dina ajaran kami. Geus we kumaha ayeuna urang nyin perjanjian. Sataun soklah, sataun ayeuna kami nyembah pangeran anjeun, taun isukan anjeun nyembah pangeran kami. Toleransi teh. Tatkala aya pemikiran kawas itu, turunlah ayat Al-Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma gul, katakan ke anjeun ya Muhammad, ya ayyuhal kafirun, hei orang kafir la a'budu ma ta'budun, kami mua nyembah pangeran anu disembah ku aranjeun kabeh. Kitu oge aranjeun kabeh mua nyembah pangeran disembah ku kami. Mual bisa deuk ayeuna atau engke mual bisa lakum dinukum mali anjeun boga agama kami boga agama. Toleransi boleh tapi toleransi bukan berarti kita harus mengikuti apalagi di dalam yang namanya agama. Jangan mengikuti tong pipiluaneun meuli trompet tong pipiluaneun ayeuna cicing di alun. Alun tong pipiluaneun ayeuna ngitung mundur 10 detik. Eta mah lain ajaran ajaran urang mah maulidan baca selawat tah kos kitu maulidan baca selawat dikit insyaallah ayeuna dikabul sagala hajat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alhamdulillah. Moga-moga urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala digolongkeun tina golongan jami anu disampurnakeun akhlak urang sadayana. Digolongkeun tina golongan jalmi anu ku Allah Subhanahu wa taala selalu digiring kana jalan anu diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala. Semoga-moga urang sadayana sing diberkahkeun sagala pina ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bijai sinar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Alhamdulillahi minas syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malikil Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mau naik itu gudang.
Sareng moga-moga urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala digolongkeun tina golongan jalmi anu disampurnakeun iman Islamna, urang sadaya digolongkeun tina golongan jalmi anu disukseskeun agamana, disukseskeun dunyana. Sareng moga-moga urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala digolongkeun tina golongan jalmi anu dibersihkeun tina kotoran dosa, dibersihkan tina kotoran hawa nafsu, dibersihkan tina bisikan setan. Moga-moga hati orang sedana ku Allah Subhanahu wa taala sik dibersihkan tina sifat-sifat tercela, dibersihkan tina sifat hasud, dibersihkan tina sifat dengki, dibersihkan tina sifat riya, dibersihkan tina sifat ujub, dibersihkan tina sifat sombong, dibersihkan tina sifat suudzon ka makhluk Allah. Moga-moga hati orang dipinuhan ku Allah Subhanahu wa taala ku sifat-sifat terpuji, dipinuhan ku sifat sabar, dipinuhan ku sifat tawakal, dipinuhan ku sifat syukur, dipinuhan ku sifat qanaah, ajeng dipinuhan ku sifat husnudzon ka sakabeh makhluk Allah, dipinuhan ku sifat nyaah ka sakabeh makhluk Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sareng moga-moga urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala urang jasad urang sing dibersihkeun tina kotoran dosa, dohir urang jasad urang ayeuna sing ayeuna dijaga tina kadoliman, sing dijaga ayeuna tina maksiat, mata urang dijaga tina mandang anu haram, moga-moga cipir urang dijaga tina ngupingkeun anu haram, moga-moga mulut urang dijaga tina ngucapkeun anu haram, moga-moga pandangan orang dijaga ku Allah Subhanahu wa taala tina ngalakonan anu haram, sakean orang dijaga ku Allah Subhanahu wa taala tina ngakeun kaki ka tempat anu haram. Sareng moga-moga orang salina ku Allah Subhanahu wa taala digolongkeun tina golongan jalmi tatkala sakaratul maut aya dina kaya iman dan Islam. Amin ya rabbal alamin. Biji sinar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa suri Al-Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ya kana budiyat nas'ihudin shirotal mustaqim wa taladina kana bi mawdu'an lain.